Atur nuhun ka Ibu Iis antos nanti Asmaul Husna. Mudah-mudahan orang sadaya salami emot ka Allah, mudah-mudahan orang selalu aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dirajekeun maos ayat-ayat suci Al-Qur'an ka kasana Ibu Hajah Ika. Bisa mangga enggak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikah faqala ambi'uni bi asma'i
تكتمون صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ke Ibu Hajah Ika anu tos maos ayat-ayat suci Al-Qur'an anu maosna antanapi anu ngupingkeunana mudah-mudahan jantenkeun kiparat dosa-dosa urang anu salangkung sareng kalangkung. Ibu-ibu ahli ibadah anu diharapan syukur yang dimuliakeun ku Allah. Umugi anu diantos-antos parantos sumping sareng supados dinten kana waktos biasana shalawat ku ibu teh. Dilanjutkan acara pokoknya eta ngupikeun tausiah. Mudah-mudahan aya peningkatan ke orang ilmu pengetahuan tentunan di bidang agama. Kersana Ibu Hajah Umi Lia disemanggakeun waktos nama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma aftah lana hikmatak wa ansur alaina rahmatak min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah, puji sinarang syukur mangga orang sami-sami haturkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu dina dinten Jumaah anu kaopat di sasi Oktober 2021 kaping sabaraha belas Rabiul Awal 15 Rabiul Awal purnama atau ini kamari. Alhamdulillah Allah masih maparingan ka urang sadayana pirang-pirang kanikmatan nu utamina nikmat yuswa dina kaayaan sehat dianggotaan ka Allah anu maparingan segala nikmat. Shalawat sinarang salam mugi dicurah limpahkeun ka junjungan orang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu dina sasih ayeuna dipieling ku kaseseueuran umat muslim di Indonesia utamina nyaeta muludan. Alupna sok muludan. Muludan sasasihnya, sasasih mulutnya muludan. Seger di mana-mana ibu-ibu jamaah. Aya nu muludan di majlis taklim mana gitu. Jantan muludan teh nyaeta mieling babarna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya panginten salami sasasih mulutnya mieling teras. Bahkan di luar sasih mulut oge upami urang mieling maulud tuh tanapi muludan waktos lahirna gitu ya muludan unggal dinten ku urang diemot-emot Rasulullah teh babar dina kaayaan nyandak risalah dibabarkeun ke alam dunia tanapi diutus ke alam dunia ku Allah nyandak risalah kenabian. Nah risalah eta kurang dibahas, diemutkeun, difahami, dilaksanakeun. Maka insya Allah kalau muludan unggal dinten anapun dina sasih mulutnya supados eta naon namina teh nya bilih unggal dinten henteu nya atuh sasasih mulut mah emot gitu nya karena tujuan dibabarkeunana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah kanggo dina santen ayeuna urang tetep ngabahas perkawis hanca wae. Insyaallah naon rupi anu dibahas oge mudah-mudahan
luyu sareng kahirupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga orang kalebet muludan unggal pangaosan. Margi unggal pangaosan nu dibahasna nyaeta kahirupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik tina cariosanana, tina kalakuanana atuh peraosan sareng emotanana. Ayeuna ora disesahnya peraosan sareng emotan. Alhamdulillah orang dipaparin dituduh ku Allah diantawisna ngalangkungan dipaparin kahoyong kanggo ngahadiran majelis ilmu di mana wae di ayeuna. Mudah-mudahan eta majelis sing tiasa janten cukang lantaran kanggo urang nambih ilmu pangaweruh utamina perkawis tuladan anu dicontoh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bade Asmaul Husna, bade tafsir Al-Qur'an ibu-ibu. Asmaul Husna ngalajengkeun. Ya, ngalajengkeun kabongko dugi ka mana? Al-Ghaffar. Al-Ghaffar tos rengsek. Atos alhamdulillah. Aya nu nyatet. Kami ibu anu sok dipayun sok sholawat ka mana? Sehat mangi. Alhamdulillah. Hujannya mohon. Ai teteh nu sok nyatet. Seueuran aya nama teteh nu sok nyatet nya. Tuh, teteh dipayun ye nyaratot sadaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah janten sing goreng aya nu ngemutan. Da ieu teh di ditu di dieu janten di majlis taklim Lukman bagian naonnya gitu pamit aya nu ngemutan teu sok teu emot. Al-Ghaffar parantos rengsengan ayeuna kantun Al-Wahhab Al-Qahhar. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir tak kamari ya Ghaffar ayeuna ya Qahhar. Ibu-ibu tadi tos ngahaluangkeun ta aya deui taros teh masyaallah panjang umur ditaroskeun ibu teh kesim goreng teh atos nya di dieu. Oh hoyong caket angin. Oh tiis ibu mah. Nah, Al-Qahhar. Kami Al-Ghaffar hartosna naon ibu? Anu maha pengampun. Yang maha pengampun. Tadi ibu-ibu tos ngadugikeun Asmaul Husna sok sanaos laguna benten. Makanya bu lagu mah tiasa rupi-rupi. Kumaha tadi teh ibu teh laguna teh? Tos Arapa adanya. Lagu kumaha lagam cincang teling. Nya lagu nama kumaha wae nu utamina mah teu kenging dugikeun ka teu kenging dugikeun ka karaosna teh jiga dangdutan. Nah, teu kenging. Nah, teu sawis utama Sundanya, lagam Sunda. Aya geuning ku sholawat tapi didangdutkeun sing goreng mah teu resep. Nya maksudna teh lagu sholawat tapi ngiringan irama dangdut. Nah, anggar punya dan cepil orang nate cepil dangdut gitu. Nya mendingan ciri khas sholawatnya sholawat lah gitu. Kumaha teh ibu mah kaosan pisan sholawat teh di dieu teh lagam teh. Eta mah tos biasanya ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah
tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil bahari ya Allah. Besok dadengen ibu-ibu aluk mantos salawatannya dipimpin ku ibu. Masya Allah ya. Alhamdulillah ibu-ibu tos apa las maul husnananya tadi. Insya Allah ku sering dihaluangkeun mah apel. Mudah-mudahan paham sareng maknana. Tos paham teh dijiwai karena hati urang, karena emotan urang. Laksanakeun naon rupi anu janten cahaya tina eta asma atanapi tina eta isim masing-masing. Contoh kamari Al-Ghaffar. Jalmi-jalmi anu iman ka Allah Al-Ghaffar maka bakal sumirat cahaya Allah anu maha pangampura dina kalakuanana sadidinten. Ya, contohna naon ibu? Contohnya nyaeta seueur ngahampura kanu sanes. Nah, kanu lian. Aya dina catatan? Ya. Teras oge nyumputkeun kaawonan anu sanes. Margi naon? Margi Al-Ghaffar anu maha nyumputkeun. Ya. Al-Ghaffar anu maha nyumputkeun sagala kaawonan ditutupan ku kasayan. Sapertos sing goreng maparing contoh ka ibu-ibu. Allah nyumputkeun paburisatna usus nya ampedu hamperu panjangna naon ieu teh kudu becit nya dina patuangan urang ditutup ku patuangan anu lengkeh nya anu lengkeh sote anu dayut cenah. Tapi sadayut-dayutna oge anggar lebih indah daripada pejit anu paburisa. Nah, begituna urang kedah nyuhunkeun atanapi urang kedah ngalaksanakeun, ngamalkeun nya. Tuladan tina Allah Al-Ghaffar ieu diantawisna ku nyumputkeun paburisatna kaawonan anu sanes, kalebet nyumputkeun paburisatna kaawonan diri gentos ku kasayang. Urang gaduh amarah, paburisat amarah teh Bu. Ari urang tos amarah di bumi kan eta cariosan meni paburisat. Panon paburisat, sareng baham, sareng lambe teh gitu kan paburisat. Nya, ari di bumi urang tos amarah paburisat jalmi oge nulumpat kan itu nulumpat ieu da sieun si imah geus ngamuk. Sasa. Ya. Aya deui nu paburisat kami tos amarah teh nya sapu nya piring nya gelas ngabelower ka ditu ka dieu. Tah kendahna pami amarah eta tos di bungkus, tos di naon namina teh nya mohon dikemas, dibungkus, diwongku ku sifat Al-Ghaffar ya. Maka anu aya nyaeta tanagi anu kiat tapi tanagi nu kiatna kanggo amar ma'ruf nahi mungkar. Kan sami ya sing gagah tah miwarang salat kanu janten putra teu kenging epes meer itu sing gagah nya urang ngabasmi kemungkaran anu aya di sabudeureun urang, kalebet gagah ngabasmi kamungkaran anu dilakukeun ke diri urang. Biasa orang gagah teu karena syahwat urang nyalira. Ya, urang gaduh nafsu, urang gaduh syahwat, sing gagah mayunan eta tutupan ku gagahna urang ibadah. Gitu. Aduh tunduh, kaboleh ngantuk, ayo bangun, tahajud. Nah, gitu teh kan jiga nu amarah, tapi jantan bugahnya terus alaksanakeun ibadah anu disunnahkeun ke Allah Subhanahu wa taala. Eta nya gue diantarisna. Tos lang da Al-Ghaffar tos rengse saurna teh nya.
Urang lajengkeun kana Al-Qahhar. Al-Ghaffar, Al-Qahhar. Allah Subhanahu wa taala kagungan isim nyaeta Al-Qahhar. Hartosna anu maha perkasa. Anu naon Bu? Anu maha perkasa. Allah Al-Ghaffar anu maha perkasa. Atanapi Allah anu maha ngawasa sareng maha menundukkan. Naon Bu? Ai menundukkan teh ngelehkeun. Anu maha nungkulkeun. Tuh nya sok pareum deui. Kedah dicetrekeun deui teh Bu. Kedah aya seksi nyetrekeun. Margi kawitna teh dicas heula soalna aya teh kitu cenah. Setemang yaya kunaon ieu teh sok ujug pareum menuju di anggota satu acana di anggota kada nama dicas heula umi cenah. Oh nya. Nya dina tos lah sawios atuh Bu. Juga diceritakan. Nah, usah dia dinyatakan pantat. Tapi engke wios dicas heula wae pareuna heula. Pilih wae. Nah. Dina Al-Qur'an didugikan wa ma min ilahin illallah al-wahidul qahhar. Ya. Wa ma min ilahin illallah jeung ya. Naon-naon atanapi jeung teu aya di antawis pangeran kajabi ti Allah. Yanten teu aya pangeran kajabi ti Allah. Al-Wahidul Qahhar anu hiji anu esa ya sareng anu maha perkasa. Anu maha ngawasa. Anu maha maparinan sifat atanapi kaayaan sadaya makhluk teh tunduk. Ya. Allah Subhanahu wa taala dina hiji keterangan didugikeun dialah yang membungkam orang-orang kafir dengan kejelasan tanda-tanda kebesarannya, menekuk lutut, terangku menekuk lutut. Jadi barangna anu tatih dibabuk tuurna teras kumaha jantan Bu? Sideku nya. Sideku nambruk gitu payunan anu ngababuk tah. Menekuk lutut para pembangkang dengan kekuasaannya, menjinakkan para pencintanya, jantan nu tadi nasieun nya, nu tadi nasieun ya Allah karunya teh. Masya Allah nya ari naon berkah maya di mana-mana, aya di handap, aya di luar. Masya Allah barakallah ya. Tuh kan. Nah, menjinakkan para pencintanya sehingga mereka bergembira menanti di depan pintu rahmatnya. Menundukkan panas dan dingin, menggabungkan kering dan basah, mengalahkan besi dengan api, memadamkan api dengan air, menghilangkan gelap dengan terang, menjeritkan manusia dengan kelaparan, tidak memberdayakannya dengan kantuk dan tidur, memberinya yang dia tidak inginkan, dan menghalanginya dari apa yang dia dambakan. Kabayang Bu Allah Al-Qahhar teh sapertos ieu. Allah Al-Qahhar anu membungkam orang-orang kafir dengan kejelasan tanda-tanda kebesarannya. Jadi pire we jalmi kafir, jalmi anu menentang Allah, anu banyak omong dengan segala macam dalil kecerdasan tapi dalilna sesat ya, teras banyak menentang Allah dengan mulutnya ini dipirekeun ku Allah. Naonnya dibungkam teh Bu, dibekam artinya. Itu Allah Al-Qahhar. Kunaon dibekam teu bisa ngomong eta jalma kafir sabab jelas kabina-bina tanda-tanda kebesaran Allah. Dugikeun ka
pire gitu. Saking jelas-jelasnya tanda-tanda kebesaran Allah, tak bisa berkata apa-apa lagi itu orang kafir. Tak bisa mengucapkan satu kata pun itu orang yang tadi mengingkari. So, upami jami kafir tos dihadapkan pada bencana alam we. Bencana alam itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah, bahwa Allah itu maha gagah, maha perkasa. Anjeuna kapangpengkeun di laut kaditu kadieu nya, kabadugu badan kapal yang hancur, kemudian kaseret ku ombak. Sok bade naon deui nu diomongkeun, repeh. Tadina kafir oge, maka dia bakal kemudian suka tidak suka meminta kepada sesuatu yang dia tidak lihat untuk menolong keadaan seperti itu. Ningali nu sanes ting jarerit, ningali nu sanes pabalatak dalam keadaan tidak bernyawa, berdarah-darah. Dia juga sedang menghadapi keadaan yang kaditu kadieu kapangpengkeun kaditu kadieu. Coba mau minta tolong sama siapa? Orang-orang yang ada di sekitarnya juga sama. Mau minta tolong dengan binatang tidak mungkin. Maka akhirnya repeh sarepeh-repehna oleh siapa itu? Allah Al-Qahhar. Kadangkala kita pun dibungkam, ya, baham kesombongan kita, ya, mulut keangkuhan kita dengan kejadian-kejadian yang kejadian-kejadian tersebut merupakan tanda-tanda kebesaran Allah. Seperti apa? Penyakit, kematian, musibah yang datang tiada diperkirakan. Itu tidak sedikit membuat orang teh geus teu bisa ngomong deui gitu nya, Bu. Sok coba badai nyarios naon deui ketika corona datang. Mau aduh, mau alah ieung, mau kumaha, ngobrolna naon oge, ya sudah ada kumaha kieu keayaanana. Bosan di buminya terus kumaha. Da teu tiasa sakola, nuju teu tiasa sakolanya harita. Sedih margi pak perusahaan bangkrutnya terus kumaha. Tungtung nama kumaha, repeh, geus capek ngobrol oge. Ya, banyak peristiwa-peristiwa tanda-tanda kebesaran Allah yang menampakkan bahwa Allah tuh maha perkasanya tuh luar biasa. Dugikeun ka urang teh geus teu bisa ngomong deui gitu, Bu. Dibeken oleh Allah tuh mata kita saja yang kemudian melotot terpana menyaksikan betapa Allah maha perkasa. Ya, jadi bukan orang kafir saja kadang-kadang yang dibuat terbungkam mulut ini. Kemudian lihat gambaran Al-Qahhar yang berikutnya. Ditekuk lutut para pembangkang dengan kekuasaannya. So, upami tos dihadapkan pada maha perkasanya Allah, jangankan Allah mengeluarkan isi bumi. Di bumi teh nya dina dasar tanah teh aya naon eta? Aya laharnya, Bu, aya batunya. Aya naon aspal, disebut aspal teh kan lapisan yang terbawah. Itu kan aspal tuh diambilnya dari perut bumi ya, Bu. Nah, kala luar boro-boro gitu. Boro-boro kejadian sagala nu aya di perut bumi kaluar. Kejadian virus corona wae ya, sudah membuat lutut para pembangkang itu bertekuk. Apa bertekuk dalam hal ini? Lihat perusahaan-perusahaan banyak yang bangkrut, tidak lagi bisa berdiri dengan gagah. Karyawan-karyawan seueur di PHK. Ya, pabrik banyak yang dilelang, dijual karena terlibat hutang ke bank ataupun ke pihak lain untuk membayar. Karyawan di PHK karena tak mampu menggaji. Kenapa tak mampu menggaji? Nggak ada pemasukan dan tidak ada barang yang diproduksi. Kenapa barang tidak dibuat? Karena nggak ada yang membeli. Kenapa nggak ada yang membeli? Orang-orang pada sulit punya uang. Kenapa pada sulit punya uang? Semua banyak yang kehilangan pekerjaan.
Ya, contohnya sekolah nggak ada murid, bagaimana guru mau ngajar misalnya? Ya, kemudian di pasar-pasar, honorer apalagi, walaupun yang digaji oleh negara, kan negaranya juga mesti mensubsidi pengobatan yang kena COVID. Akhirnya anggaran-anggaran kanggo kegiatan-kegiatan yang lain dihentikan. Kanggo meser landung, APD dan seterusnya. Oksigen sampai dibuat berkali lipat supaya bisa membantu orang-orang yang terpapar. Coba, siapa yang tidak kalah dengan corona ini? Kalah semua. Bertekuk lutut itu para pembangkang dengan kekuasaannya. Ya, kalau orang-orang yang beriman semakin mendekat dia kepada Allah. Nah, nanti termasuknya di depan para pecinta. Ya. Nah, kemudian ini menjinakkan para pecintanya sehingga mereka bergembira menanti di depan pintu rahmatnya. Kalau yang mencintai Allah diberi corona, semakin dia jinak kepada Allah. Tambih lindep gitu Bu. Anu kawitna resep pangaosan, sok sanaos pangaosanana bubar, tidak boleh pengajian, lagi musim pandemi, tapi dia ngaji di rumahnya masing-masing, di hatinya masing-masing, dalam akalnya masing-masing, semakin mendekat, beruzlah, berkholwat di rumahnya masing-masing. Anu kawitna ngabring ka pangaosan, sekarang memang masing-masing di kamar, tapi lebih mendekatkan diri kepada Allah. Nangis nyegruk beki nyuhunkeun ka Allah Rabbul Izzati. Ya Allah, ternyata pangaosan salami ieu tehnya abdi teh peryogi pisan Gusti. Ya, ternyata abdi teh sono kana pangaosan teh kamari-kamari mah kadang mun disamper mangkat, teu disamper teu mangkat. Ayeuna mah meuni hoyo pangaosan teh ya Allah meuni sono, mun Jumaah di Al-Luqman, lamun Kemis di Al-Muhajirin, lamun Rebo di Al-Ikhlas di sana teh nya. Kabayang ku ibu teh unggal sonten bari jeung ngahekok we di kamar. Dan tidak boleh berangkat. Tapi di situ kita justru merasakan kedekatan kepada Allah yang teramat dekat. Karena apa? Karena semakin kepada Allah meminta, ya Allah uihkeun deui abdi hoyong pangaosan deui, abdi hoyong ngupingkeun tausiah deui, abdi hoyong ngaraoskeun deui sampean bersemangat mendatangi majelis ilmu duh. Abdi hoyong ningali murang kali sarakola deui nya. Jadi semakin mendekatkan diri kepada Allah. Banyak yang didapat ketika bersendiri di kamar tersebut. Urang beuki leuleus hate. Ya Allah, ternyata ditakdirkeun ngabring ka pangaosan teh sanes ku kahayang sorangan, tapi ku Allah anu maha mentakdirkan. Ayeuna aya kahayang oge ari pangaosanana tidak boleh mah geuningan teu tiasa ngabring teh. Nah, maka berarti salami ieu abdi merasa bahwa kenapa saya suka ke pengajian teh, kita merasa bahwa karena saya kuat keinginan, ternyata bukan. Orang selama ini muji, aduh ibu mah meni rajin ka pangaosan teh, terus kita merasa rajin. Ibu mah meni istiqomah ka pangaosan teh, terus kita merasa istiqomah. Ternyata disadarkan oleh corona tidak. Kita ternyata tidak mampu istiqomah kalau Allah tidak mengistiqomahkan. Kita ternyata teu bisa rajin lamun Allah teu ngarajinkeun. Kita ternyata teu bisa pangaosan lamun Allah teu ngamangkatkeun. Ek mangkat oge teu bisa pangaosanana da di Al-Luqman ge kosong teh aya nu pangaosan. Dan tidak boleh. Berarti ini semua karena siapa? Karena Allah. Makanya bisa jadi ibu kita yang pecinta Allah, bisa jadi kita berada di kamar bersendiri, tapi hati kita melangit, betul-betul mendekat, merapat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya, kadang-kadang di pengawasan mah hati kita henteu melangit tapi mendapur. Ya, tadi di dapur geus mareman kompor acannya mangkat ke pengajian teh. Nah, jadi di pengawasan teh mendapur. Ya. Ari cai tadi di kamar mandi tos di pareuman asalnya makan di ngabewor bawa pino berarti mengkamar mandi. Kadang-kadang bisa jadi Bu, kita tuh seperti yang tidak beramal soleh henteu pengajian dan menuju usum corona, tapi teu pengajian teh urang teh jumerit ka Allah lebih dahsyat pahalanya daripada ketika kita pengajian tapi mendapur, mentoilet gitu ya, merumah. Ya. Kurang cobian deh. Nah, ibu-ibu sadayana rahimani wa rahimakumullah, itu al-qahar bagi para pecinta. Jadi ku Allah teh dilindeukeun ari nu maha anu para pecinta kepada Allah mah dengan musibah dengan apapun dilindeukeun ku Allah teh. Lindep tuh kumaha? Beuki caket. Cobi ari ucing nu lindep ngajauhan tanya ketan. Nyaketan. Ngalendotan tah. Bagi para pecinta Allah Al-Qahar, Allah yang Maha Pemaksa dengan segala macam skenario yang memaksa ya, malah tambih urang teh ngalendotan ka Allah teh. Da bade ka saha deui atuh gitu ya. Padahal Allah tuh Al-Qahar yang Maha Pemaksa. Tapi justru urang teh lindep. Gitu. Nah, itu bagi para pecinta. Tapi bagi orang kafir terbungkam mulutnya. Bagi orang yang menentang Allah ya ditekuk lututnya. Tapi bagi para pecinta semakin dekatlah kita kepada Allah. Banyak Allah Al-Qahar itu membuktikan Al-Qaharnya misalnya dalam bentuk diberi sakit. Coba siapa yang bisa menolak sakit kalau sudah jadi Al-Qahar Allah, sudah menjadi bagian dari Allah yang Maha Perkasa. Diberi seseorang yang tadinya gagah perkasa jangkung gede, dikasih diabetes, leles, tunduh, ngeluh, ngalehe, ya. Kemudian makan juga harus diatur, jadi itu semangat. Tapi bagi para pecinta, sakit menjadi membuat dia semakin jinak kepada Allah. Ya Allah, lulus oge lulus nanya ketan Allah. Tunduh oge tunduh nabari zikir kepada Allah. Tidak ada sesuatu pun yang bisa membuat seorang pecinta Allah kemudian jadi menjauh dari Allah. Di pasihan udur, di pasihan sehat, sami tambah linde ke Allah. Di pasihan miskin, di pasihan benghar, linde ke Allah. Di pasihan dijaya, di pasihan malarat, sami lindekna ke Allah. Margi sadaya eta mangrupikeun tanda-tanda keperkasaan Allah. Saterasna Allah Al-Qahar menundukkan panas dan dingin. Ya, Allah Al-Qahar menundukkan panas dan dingin. Anu tadina sok tadi we nya sing kuring wangsul di sakola kabuh 2 ada kabuh 1 lah. Masih nongtoreng panas Bu ti Jati Pamor. Ih, ari pas palih di paratak. Ya. Begitu dekat, begitu tipis jarak antara panas dan dingin. Ya, ngan saukur kadang-kadang nih contoh di penjol layar 321, sabelah garing, sabelah basah. Itu siapa yang menguasai panas dan dingin, hujan dan kemarau? Allah. Ada apa ini sehingga nu ieu garing, nu itu basuh, bros, palih dieuna eta aya naonan di luar. Itu Allah yang mentakdirkan mungkin istilah nama bobot udara di atas berbeda, itu hakikatnya adalah Allah.
menggabungkan kering dan basah, ya, mengalahkan besi dengan api, itu Allah. Allah menciptakan besi teas tapi kusena eleh, ya. Allah itu yang maha perkasa. Dan memadamkan api dengan air, coba. Nalika aya seuneu kumaha ya ame parum ditiup kalaka lep kanu sanes. Digeber ampe parum kalaka ngahuru anu caket sabelahna. Tapi dengan air pareum. Apa bedanya air dengan bensin pada sarua zat cair? Tapi upami bensin diawurkeun jelegur, upami cair diawurkeun pas. Ya. Nah, itu Allah yang telah mentakdirkan bensin memiliki komposisi bisa menjadi penyulut api. Allah anu ngajantenkeun cai ngagaduhan partikel-partikel yang bisa memadamkan air. Yang bisa memadamkan api. Nah, itu Allah Al-Qahar. Allah Al-Qahar yang menjeritkan manusia dengan kelaparan. Menjerit bukan berarti gogorowokan, tapi artinya saking kuperih patuangan. Itu siapa? Allah Al-Qahar. Makanya upami orang ditimpa kesusahan sampai membuat perih, benar-benar perih lahir batin, emut kepada Allah Al-Qahar. Ya Allah, betul-betul Engkau yang maha perkasa. Perihnya batin ini Engkau yang mentakdirkan, ya Qahar. Wahai Allah yang maha perkasa. Ataupun perihnya berperut, ya, nuju orang saum karena pitel selami teemam perih emut ke Allah Al-Qahar. Ini Allah yang maha perkasa. Kadangkala kita sadidinten saum teu karaos peurih. Kadangkala nembe 2 jam barang tuang tos peurih. Itu Allah Al-Qahar. Nah, kemudian tidak memberdayakannya dengan kantuk. Saha coba nu menciptakan kantuk? Sehingga ibu-ibu nu tadina segrig ti bumi ngungkug bade pangaosan di alukman. Tos gek di dia di pasihan tunduh ngeluh. Itu Allah Al-Qahar. Mending ngagidik ti bumi teh. Astagfirullahaladzim. Terus tabu 4 kirang 5 hari abdi can mangkat ngungkug ti bumi teh Bu. Meni segrig. Nyandak kantong, nyandak payung, dugikeun ka di itu ku payung ambeh enggal kabantos dugi. Aya tos di dieu teh. Kunaon eta hakikatnya Allah Al-Qahar. Tos digibri-gibrikeun di kieu-kieu, tos di kieu-kieu panon teh nya. Angger we tunduh sing emot Allah Al-Qahar yang telah menundukkan atanapi tidak berdayakan dengan kantuk. Nah, teras komo aitos kulem. Ngalehek lah aitos kulem. Sagagah-gagahna jalmi tos kulem nambru. Walaupun sambil duduk mungkin ada yang tegak. Tapi sok dikitukeun tah ngagulipah. Nya. Atanapi aya nu kieu. Eta aya anu dina mobil saking kutunduh dugi ka siga nu teu karaos si leherna teh jiga nu loncer. Blue, yeah. Blue. Eta teh upami nuju bentang ada jigana teh nyerieuh. Gituan wae. Tapi upami ku tidur, ku kulem, ku tunduh, eleh dah. Margi mobilna teh kan RW teh buhe misalna teh nyemprung. Nantina teh dipayun tapi da eleh eta ku tunduh. Sisirah teh nya geus bledag ka dieu. Bledag ka dieu tapi angger eta teu beunta-beunta. Kunaon eta ku tunduh. Saha nu menciptakan tunduh Allah. Oh, nanti arti kantos ningali jami nu tunduh teh dulikeun ka bledag tapi da angger we peureun misalna. Eleh mohon teu karaosan meni paur teh. Paur sieun coplok. Danyaan meni loncerna teh.
alah batan geus motor ka dieu bledag gitu tapi angker beureumnya. Nah, eta mohon atuh begitu hebatnya Allah menciptakan sakadang tunduh dugikeun ka orang tuh tidak berdaya dengan yang namanya tunduh. Sok eleh ku Allah Al-Qahhar. Sakumaha gagah perkasana nyepeng senjata dibere tunduh mah murag senjata nawe oge. Bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dia diselamatkan oleh Allah dengan wasilah tunduh yang diberikan kepada kaum kafir. Ya. Bade hijrah dikepung bumina, bumi Rasulullah atuh saageng kumaha bade nyumput di mana sakitu-kituna. Tapi da eta ku Allah tanya, Allah Al-Qahhar memberikan rasa ngantuk berjamaah eta massal. Sadaya anu ngariung di luar geus siap dengan senjatanya masing-masing. Aya anu nyandak heurap meureunnya Bu. Sehingga rek newak lauk wae. Newak Rasulullah teh. Kaciptana teh nya ngantosan kaluar jigana teh pas kaluar teh diheurap gitu nya. Eta ku Allah dipaparinan tunduh mah Rasulullah keluar ngagandeang eta kacipta mohon santuy nya. Pami difilmkeun sigana teh ngece pisan eta. Diece oleh Allah itu ya. Dan ternyata ketika bangun kurang kireum ya. Nah, cek diheurapna leungit. Ayeuna dina tempat kulem Rasulullah aya memang tapi sanes anu di tujuh nyaeta saha Sayyidina Ali ya. Nah itu siapa? Allah Al-Qahhar. Makanya Bu kanggo jalmi anu doraka kuduna Allah Al-Qahhar mantak sieun. Kanggo jalmi anu iman cinta ke Allah, Allah Al-Qahhar mantak beuki ajrih, mantak beuki sayang, mantak beuki lindeu. Aduh ya Allah, Tuhanku gitu Al-Qahhar mantak beuki lindeu. Nah, kemudian memberinya yang dia tidak inginkan. Nih Allah Al-Qahhar memberi yang tidak diinginkan. Ibu terus doa Bu, iya terus doanya. Nah ibu misalnya simkuring janten urang Majalengka, apakah sesuai keinginan? Belum tentu. Bahwa cita-cita nama hoyong janten orang Mekah, hoyong janten orang Madinah, hari celeketek janten orang Majalengka, orang Tonjong, saha eta anu nakdirkeun Allah Al-Qahhar. Ibu-ibu kapungkur gaduh cita-cita, gaduh caroge teh hoyong nu romantis, hoyong anu sok membuat puisi setiap pagi, kemudian bisa ngagitar mengiringi kita yang pandai bernyanyi. Ari celeketek teh ternyata caroge urang teh lagu balon ku ge teh apal-apal. Sabait lagu pelangi-pelangi gitu bener-bener boro-boro merdu kalah ka hoyong mabret nguping ngalaguna oge nya. Nah itu Allah. Coba Bu bayangkan oleh kita betapa banyak hal-hal yang kita tidak inginkan malah Allah berikan. Hoyong nu beureum dipasihan nu biru, ayo aya nu hoyong nu biru kalah dipasihan nu koneng. Itu siapa? Allah Al-Qahhar. Banyak orang yang sudah tidak mau punya anak, beranak lagi. Ada orang yang puluh-puluh tahun pengen punya anak, terus berobat tadi itu, berobat tadi sampai dengan bayi tabung teh hasil-hasil. Ya. Nah itu siapa? Allah Al-Qahhar. Aritos ningali kadinya nyagunya. Apa yang kita inginkan tidak selalu kita dapatkan. Bahkan anu urang alim kadang-kadang dipasihan.
Cek kolot teh mah tong sok ngewa, engke nate sok bogoh. Ya, betul. Jadi kadang-kadang apa yang kita benci malah Allah beri. Tapi apa yang kita harapkan kadang jauh dari kita. Siapa itu yang seperti itu? Allah Al-Qahhar. Makanya apapun yang diberikan kepada kita, diinginkan atau tidak diinginkan, seharusnya membuat kita zikrul Qahhar, mengingat Allah Al-Qahhar. Hoyong mah cing atau engke udur teh gitunya. Tos beres segala rupa. Ih, ai celeketek teh udur teh meni nuju seueur urusan. Ya siapalah yang menginginkan dan siapa Al-Qahhar? Ya, seueur lah Bu. Ibu-ibu pasti seueur pengalaman. Simkuring oge no hirupna karek gitunya. Banyak mengalami apa yang tidak diinginkan malah Allah beri, yang tidak diinginkan tidak Allah beri. Itu semuanya adalah supaya kita mengingat bahwa emang bisa apa saya? Ya, kadang-kadang tidak selayaknya saya punya keinginan gitu ya, kecuali keinginan untuk selalu dekat dengan Allah. Nah, kemudian menghalanginya dari apa yang dia dambakan. Aya we. Pila kadar ge hoyong jeruk, ih. Ka pasar Muriling tuh aya. Ka Jogja kosong. Pila kadar nu tidak seberapa. Banyak keinginan-keinginan besar. Hoyong haji meni sesah. Tapi aya nu seueur artos teu dibere hayang eta kana haji teh. Oh, mana tuh? Ari urang anu meni hararese meni hoyong. Kan salangkung nya Bu, meni mantak menderita. Cing atuh nu dibere hayang teh nu aya gitunya. Ari nu teu aya teh tong sok dibere hayang gitu. Pan jadina dilema. Ya Bu, jadina dilema dalam hati kita teh. Tapi justru di sanalah supaya timbul rasa rumasa dina diri orang, supados timbul rasa mendekat dina diri orang ke Allah Al-Qahhar. Aya indung bapa anu ngogo anakna ulah jauh budakna hayang ngasantren. Aya anu budakna teh hayang di bumi wae kolotna kudu ka ditu kudu masantren. Pan di situ ada masalah, di situ ada persengketaan, perselisihan, tidak sedikit pertengkaran. Upami henteu emot ke Allah Al-Qahhar. Makanya pami emot ke Allah Al-Qahhar. Ya Allah, nu maparinan ka hoyong Allah, nya anu maparinan kaayaan Allah, nyantos sesuaikan dengan kahoyong Allah. Ayeuna urang hoyong haji artos teu acan aya kumaha saur Allah teh niat mah pasang terus, dekatkan diri kepada Allah terus. Dari doa Allah itu belum tentu hanya ada di Baitullah. Ridho Allah itu ada di mana-mana bagi orang yang selalu menghadirkan Allah dalam hatinya. Untuk apa kita maksa hadir di Baitullah tapi ternyata hati kita sombong karena kita sudah haji. Hati kita ingin dilihat orang ketika kita ngangkat tangan di depan masjid, di depan Baitullah, kemudian difoto, diupload, pengen dilihat. Mana yang lebih baik ketika kita nyegruk nangis di kamar butut? Ya, di kamar butut dina sajadah anu ngan hiji-hijina nyegruk, hadirkan hati kita di payunan Baitullah yang belum pernah kita hadir di hadapannya. Ya. Tapi Allah ada di hati kita, ya Allah. Anjeun maha uninga kumaha abdi hoyongna hadir di Baitullah, melihat kebesaranmu, melihat rumahmu. Nah, sehingga bagi orang-orang yang ma'rifat bisa jadi dia belum berangkat haji tapi hatinya sudah hadir di Baitullah. Bagi orang-orang yang munafik bisa jadi setiap tahun dia berangkat ke Baitullah
tapi hatinya tidak pernah hadir di hadapan Baitullah. Ya, naudzubillah. Nah, makanya kalau kita ingat Al-Qahar, udahlah, nggak usah maksa ke Allah begitu. Keinginan boleh punya, tapi sesudah punya keinginan itu, ingat yang memberikan keinginan itu Allah, yang memberikan kemampuan juga Allah. Maka mintalah kepada Allah agar dimampukan untuk selalu menghadirkan Allah Al-Qahar dalam setiap episode kehidupan kita. Nuju udur, nuju sehat, no penting macaket ke Allah. Nuju haji, nuju di tanah air, no penting macaket ke Allah. Ya, nuju seartos, nuju miskin, no penting macaket ke Allah. Walaupun caket ke Allah, nah tentu berbeda-beda. Nuju benghar caket ke Allah, sedekah karena Allah. Nuju miskin caket ke Allah, seueur doa, seueur tawakal, seueur qanaah, itu pun dekat dengan Allah. Tabu 5 Bu? Terus? Lampung 5? Geuning asa teu acan lami dah. Tah ieu teh nembe pembukaan geningnya Bu. Ibu-ibu sadayana rahimani wa rahimakumullah. Larasnya tabu 5. Lampung 5, lampung 4. Nah, pilih jam nangacak. Nah, ibu-ibu rahimani wa rahimakumullah, eta panginten gambaran Allah Al-Qahar nanging naon namina teh al-mukmin bismillahil qahhar. Masih kene urang peryogi bahas deui insyaallah di sasih payun Allah nepangkeun deui urang sadayana dina kaayaan sehat, afiat, nyambut kanggo janten jalan taat ka anjeunna. Sakitu wae panginten nu kapihatur. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma alimal ghaibi wasyahadati fatiras samawati wal ardh rabba kulli syai'in wa malikahu asyhadu an la ilaha illa anta a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri syaitani wa syirki. Ya Allah, Tuhan yang maha mengetahui yang gaib dan yang nyata, Tuhan pencipta langit dan bumi, Tuhan yang menguasai segala sesuatu dan yang merajainya. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Engkau. Aku berlindung kepadamu dari kejahatan diriku, kejahatan setan dan bala tentaranya, atau aku berbuat kejelekan pada diriku, atau aku mendorongnya kepada seorang muslim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan katsiran. Barakallahu lana wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun Umi parantos maparinan pengetahuan dan berasada. Allah Maha Perkasa Al-Qahar. Tadi pada angkat ke oge kan bisa ageng ya. Karena mungkin perkasaan Allah mungkin dari perkasaan Allah akhirnya kan reda ya. Sehubungan sama ya oge karena perkasaan Allah tanang karena teu dicolok. Sanang teu aya kadanguna teu jelas kapongker. Tapi Umilia maparinan wejanana tetap semangat sampai tahun 5. Mudah-mudahan amal ibadah ditampi ke Allah Subhanahu wa taala, ditampi urang sadaya yang udah ditingkatkeun sadaya. Yang amal ibadah urang ditingkatkeun. Kumargi pangaosan parantos rengse urang itu aosan ku hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakali kamari ieu teh dijudin ka satu teh ngalih Ibu Siti. Atur nuhun kayak sawah Ibu Siti teh kayak ibu kasayang ibu sadaya terus sampaikeun kasayang ibu ka Ibu Siti atur nuhun. Begitu, mangga. Beri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diuningakeun ke Minggu Payun, paling Minggu Palima ya. Ayeuna nuju nuansa Maulid, ke Minggu Payunna ieu manguludan Jumat. nuhun Jumat Payun. Bangitan nu biasa sok nguludan teh nu sok salawatan. Sumangakeun ka ieu grupna gitu. Kados niakeun kanggo Minggu Payun. Ketimpling. Ayah di sekolah Pada diangkut. Iya, kedah latihan. oh Pamitan mung sakitu. Ya teu biasa. Pamilan itu kan biasa. Dan dia berjanji keras berjanji wae aya Biasa ya. yang itu kami tengah oratan kan biasanya sama dia halal bihalal. Halal bihalal. Itu Bang Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Umi, alhamdulillah sampai sehat barangkali. Alhamdulillah kelas Imin. Semester 3 keduanya. Alhamdulillah. Oh Kak Mam, kita tulisan itu pengajian hujan cek. Alhamdulillah. Ayo pakai aja. Bener aja, janji. Oh. Ada pilih ya. Iya.